Ah, aing nya anu aing sana ka aing teh. Kalau jadi tukang rongsokan aing teh minimal dibiayaan mah malulu. Aing ngomong mah baheula mah aing aing tukang rongsok. Rongsok ya aing malarat. Naon atuh teh Haji? Itu sia teh koperasi amak-amak sia ngacak-ngacak eta. Datar koperasi kakarek oge aing teh da nganyuk teh. Eh sia teh emang teh poe naon eta poe Kemis sia teh waktu di Nya nya. Lah heueuh. Heueuh. Atuh Haji, aduh Haji pangnalangankeun heula atuh Haji. Goblok sia boro-boro nalangan anu sia aing oge diuber-uber aing mah karek lunas. Eh atuh sia lungkap Kamana aing mah lumpat? Aing bejakeun eueuh kitu sia nah. Aing lumpat Haji. Kasya aing mah si koperasi teh aduh tereh-tereh teuing datakna teh aduh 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 aduh. Mang ampun mingon enjing mang. Nah teu gaduh mang teu gaduh acis na ayeuna mah mang tadi gaduh dipeserkeun kana beas mang nya anjang ji mang. Mingon enjing mang ampun lepaskeun mang. Lepaskeun mang, lepaskeun. Oh my god. Nah itu. Si goblok teh sugan teh koperasi ade ngahalangan sia. Ka aing ya Allah sugan teh koperasi aing hanya sus leuwas. Ih sia ngeunah jeung ngajedog di dieu ade atuh. Ah aing. Sia. Si Haji tah goblok teh. Tepung nalangan oge nya para boga duit maneh hate emas loba. Ah awas aing Haji sama aing.